Si Nyai keur naon uyah kiwari geus nangkring di dieu di alun-alun. Tuh naon tuh. Nyai. Aw. Keur naon di dieu? Apa berang? Megat eta rek megat meuli takjil. Meuli takjil kan jam 10. Asok dakeun ku noni mah murid mah dah. Astagfirullahaladzim. Ka dieu tuh. Hayu balik atuh. Balik. Balik moal. Moal. Balik. Moal. Oke. Baru balik. Embung ah. Balik, balik. Embung rek can meunang takjilna nya engke teh ka balik ah. Karek jam 10. Beakeun ku nonis nyaho. Piraku heueuh sok beakeun. Da urang mah hayang kolak hayang hayang takjilna urang mah moal ah. Urang ge nungguan atuh nya. Nyaho ngadagoan sarua atuh aya. Ulah nepi ka burit. Nya bae ah. Heueuh atuh nungguan urang ge nya. Heueuh bener sok beakeun takjil ku nonis. Oh, cik batur oge matak urang mah ti ayeuna, urang mah ti jam 8 di dieu. Di dieu maneh nungguan takjil. Moal baliknya. Moal engke balik. Urang teh nungguan nya yang takjil. Nyaho aya hayang mah meuli tong menta ah. Lain urang teh nah aya Nyi Ucu di dieu cek urang mana atuh? Biasa tos nganter budak, tapi bieu teh di jalan teh ningali teh. Nah, aya tapak suku Nyi Ucu cek urang. Wow, segede naon segede dalu. Dituturkeun teh nya. Heeh. Lila moal jam karek jam 10 nu. Ah nya engke we burit galip di betung burit. Ah bawa kebalik urang mah moal. Hehe nya di dieu. Dieu we ah. Kalau tungguan atuh nya. Wae we daek mah aya hayang kedagoan meuli. Eta urang pada hayang nya Ucu mah da ah. Di dagoan sok beakeun ku noni dalam dikusarakan nonis mah. Oh iya. Dagoan sadatang na kolak na takjil urang mah. Tukang takjil mah nya. Tukang takjil. Ai takjil jeung kolak sarua teu. Sarua mah. Ai takjil mah Indonesia Raya, ai kolak mah bangsa Sunda Raya. Oh. Cing ah kudu ngomong wae ah. Tapi lila nih Nyai. Moal kumaha atuh balik jig balik sorangan ah. Mau. Ah balik ah maneh ah. Ah hambur ah maneh urang urang batur ke teh. Anjing geus sorangan urang mah lagi. Balik balik. Ya, batur di Bahaya sorangan. Bungut, ayeuna manis murah. Mere ngadagoan takjil bisa beakeun ku nonis embung. Ah besok embung ah. Besok maksa nya emang sok maksa. Ah, bakal takjil. Ah, ngapa ini ya, sok pasea wae urang mah ah teuing ah. Lain, mana masuk marak kana. Embung, embung balik kada wong. Cik kitu bangsa sorangan. Embung, embung. Eta guling. Meureun Terus kalau teh marak kada wong. Bae dah megat. Urang batur laki takjil mah dianter. Megat nonis urang mah kajagaan tong meuli takjil ka dieu. Kes kes kotak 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 kes kes kotak kotak kotak. Si Aceh punya kan kepala-pala teuing. Ngeng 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 ngeng. Ayo buru balik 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 balik. Balik kayaknya anternya. Ah kayaknya anter euy buru balik kayaknya mah. Lila keneh karek jam 10. Ayo Meulikeun baju atuh urang sekalian. Baju. Yang baju. Heeh, pokoknya jeung Iman sih mah. Heeh, heeh. Ngomongnya. Heeh, bener ayo buru balik. Awas. Balik. Kunaon maneh ngajang hilep? Tiga jelema sia mah punungan. Naon nganuhun? Amoro nek meuli baju teh jadi diliwat wae. Astagfirullahaladzim, hayang baju. Oh, urang teh atuh Di mana ya toko Tadi baju? di ditu ninganan bas urang rek meuli takjil ninganan ah balik tong meuli baju heueuh. Ieu teh tukang ieu tukang baju. Mau Tukang baju. Mau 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 meuli baju meuli baju urang mau bodoh wae ka urang mau ah. Jika budak leutik. Oke meuli urang mah Meuli baju urang mah ge suka ka pasar sorangan ah tukang meulikeun ku nyee. Oke meuli berarti Ah bohong wae nyee mah ka urang mah. Ah, ente mah pamali batal batal bohong. Bae ah lain lagi atuh meuli baju. Udah, udah. Bunga bunga baju. Bunga bunga. Meuli baju ayo bodoh wae bodoh wae. Balik deui. Embung hayang ayeuna meuli baju nya embung. Di punungan oh bro. Ah, bodo. Hayang baju nu Urang kumaha? mah takjil teu kabeli baju henteu urang Hayang mah baju nu embung. kumaha? Ah, hayang Baju baju nu kumaha? Zaman ayeuna nu ponok Nu kumaha? leungeunna, nu ponok Nu leungeunna. ponok nu sakieu, heeh mun sakieu. Bro meuli, bro. Bro. Bo bodo wae, ah embung ah bodo wae nya. Wewe, bae ditinggalkeun. Bae ah. Ceuring. Ah, ini tinggalkeun ah antep. Oh, bodo wae ah bae ah moal. Tinggal. Si juga itu yang baju urang mah meuli takjil teu teu embung ah. Ayo burukeun. Embung ah yang meuli baju ah. Buru balik. Takjil teu Era, era. Ah, urang mah takjil teu kabeli takjilan kali. Ah. Ya, Embung ah naon ah. Ah. Kene. Eh meuli baju ah. Disuket. Embung ah bodo aja eh maka urang teh ah. Kene. Oh, bro, ada tuh. Bro, enak ini ya. Awas nanti ini teh. Ke mana? Meuli baju. Buru buru ah. Ah meuli. Hayang meuli baju. Dia manis. Udah manten beak. Ulah kena ebak di lagi aya nama ah. Oh, eta yang meuli bajunya orang teh. Oh, buru ah meuli Oh, baju. ayo meuli baju. Hayang baju nu kumaha tuh? Tangan rasa kieu tah. Oh, sakieu jeung naonna? Arek diajak ngomong meh pohoeun. Jeung nu naonna we jeung Embung naonna? ah meuli baju ah. Ka mana? Ah, itu kan nu bieu, bieu Tuh, liwat. man, man, bawa tuh man. Bisa dorong. Tuh, dorong urang naik. Mana abang eh ka urang dibawa ka urang mah. Wah, ebon. Oh, da kitu urang mah da. Eh, balik meuli baju dulu. Oh, Eh, oh, oh, oh. Membeli baju oh ka urang teh ieu mah. Ayo beli baju ayo. Apa tadi duit teh urang beuli ah urang aya Sabaraha? nya mah 500.000. Ayo, ya. Ini sorangan ya. Nek, Rumahnya jeung ongkos ojek nya, ya. 500.000. Jang meuli takjil, Ya, jang meuli 500.000 kolak. ya, pulangan. Nah, naon duit sakitu meuli kana apa? Yang 500 itu pulangan Takjil ge 400. 10.000 nya eh meuli takjil ge. Ayo minta sama. 500. Ah, iya. Jangan lupa subscribe ya channel kita Trio Trio Ebon. Ebon. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Selamat menjalankan ibadah puasa.